Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang di palawargi sarayana dina acara anu parantos maneh. Nyaeta dongeng Sunda anu digarap ku Anom Karta Wijaya. Hapunten anu kasuhun Abah nemen nongol nolol ieu nya nemen modonghol kumargi pataliku kasibukan kitu tah. He. Abah teh aduh sanes teh sono. Sanes teu kangen ka para pendengar setia, para kaum dangu setia dina channel Si Amoy dina acara dongeng Sunda ieu. Sorona mah sono kitu teh Abah teh. Kumaha kabarna palawargi sararehat mudah-mudahan salawasna aya dina kasehatan, aya dina ginanjar kawilujengan, ageung milik sareng aya dina kasayan. Amin ya rabbal alamin. Oke dina danget ayeuna Ba Anom baris janak carios atanapi judul Hayang Ngasaan. Tah kitunya. Jadi judulna teh Hayang Ngasaan, ting ngasaan naon ieu teh. Teu apal bagenya. Tah kitu. Atuh supados teu nyangkolong ting kana waktos, sumangga sok ah ka pararayun sakabehna. Harita si Usman, si Udung, oge Mang Darman eukeur ngariung. Kabeneran harita teh ngariungna teh di saung di kebon. Ngahaja maranehna itung-itung nempo tatanen anu kumanehna di paralakan. Ngahaja yang narani is kulantaran geus heubeul manehna tara narani is di saung. Da kebenaran harita teh di saungna teh nyieun ngahaja si Udung saung. Saungna istuning mewah, cukup mewah aya di kelas saung mah nya. Saung rangon anu bareresih raresik kalayan merongpong pemandangan ka kulon ka wetan ka kaler ka kidul nemres. Nu jara rawuh katempo nu araranggang katingali. Kusabab harita lokasina aya di luhur kebon si Udung man. Bari nyang hararupan si Kopi ararudud. Eta jelema tiluan uplek ngararoblo. Kalayan sareserian garogonyakan. Sigana eueuh kasusah, eueuh kabingung pikeun eta jelema tiluan. Sakapeungcing sararengeh, sakapeungcing baralakatak. Silih ledek, silih kitu we, silih gogonyakan, silih guyon. Yeh, Mangasih Guru. Abdi malares, iya mah. Kamari abdi noong barudak. Aduh ampun barudak mah. Heran yeh ke barudak ayeuna mah maguru. Barudak ayeuna ah ripuh. Cek Mang Darman. Siama. Siama matuh siama sok tuang toong barudak teh. Teu meunang sia teh haram. Ulah sok tuang toong paingan sia teh budak awewe sok cing jarerit lamun mani teh. Kumaha sia teh kos lain kolot wae. Sima sok diomongan wae. Ulah aduh sia teh ulah tuang toong. Kumaha. Cek si Udung. Kok ngulang-ulah tapi penasaran hayang ngadengikeun carita si Darman. Yeh, ma guru sanes noong numkeur mani. Da ai noong nu mani mah moal dibeja-beja ku abdi ge. Noong naon atuh sia teh? Abdi teh teu ngahaja ngalangkung. Tingali barudak lalaki keur marahin HP ah. Lain ngarapalkeun mah. Lain ngararaji mah. Kadon marahin HP, yeh, ampun. Oh, marahin HP-nya kan bae da ngaranna ge budak ngora.
yang ayah nama pan sete modern HP oge segala ayah dina HP teh ayah nama udah ngora ayah nama jeng aralus HP na oge gala lede geningan hi dah eda teh HP iya teh aningan HP doralit begitu doralit ngarana teh hi yeah sanes doralit guru besar aduh ampun guru besar mah yeh perwi kauninga eta teh namina teh android cenah android saneh durarit naon durarit ah jeuk Mang Darman ning siapa nyaho siapa nyaho memang maneh boga abdi mah acan aing gaduh mangan eta sok ngadangu we baru dah kitu ngadangu dari abdi mah langkung caket panjang baru dah yeh janten uninga gitu mah guru. Cuk Mang Darman asa pangnyahona. Angin ngahiliwir ngadalingding lebak kana awak maranehna karasa seger kacida. Kalayan dipapaes ku sora pepenging jeung tongeret. Kalayan harita cuaca cukup panas teuing henteu alem henteu maklum di pagunungan hawana seger pisan abdi mah heran mah guru paingan barudak eta ku halalamur duit halalamur yeh mes-mes nelpon ke bapak anak minta dikirim duit mes-mes ayah nu balik ngajak bare nyokot duit cenah nyokot bekal can oge sabulan hamur pisan karena duit baru dak mah yeh duka kunaon abdi mah teu ngarti nah saya teh make halal amur apan jararajan jarang meureunan nya justru eta mah guru mata ku abdi teh diintip we kitu kagiatan manehna teh bilih abdi memilihna naon bilih ayeuna ngelakukeun hal-hal anu teu dikarep hal-hal anu dilarang ku agama jeung dari agama kitu tah mah guru yeh kedah uninga urang yeuh kana kagiatanna mahasiswa-siswa urang santri-santri urang yeh gitu leres nya guru besarnya hihi benar memang kudu gitu kudu alus kudu merhatikan bisi ekta barudak mulai nain perlu dede alus mana man oi hihi abdi teh atuh guru besar hade cek Mang Darman. Tuloy eta teh kumaha eta teh kagiatan budak naon wae? Cing supaya apa? Supaya urang bisa nganyohokeun kitu. Teh lamun ngalakukeun hal-hal anu garoreng pan bisa kurang di diwarah kitu. Muhun, leres mah guru, leres. Kitu tah. Tuloy kumaha atuh? Usia geus kapanggih can barudakna. Ku abdi teh di selasar tuluy ku abdi teh tah di paluruh naon anu jadi alasan eta barudak bet halamur karena duit kitu teh mah guru nah duitna teh di daharan atanapi didurukan hihi kitu dah siama piraku duit di daharan dobol ah kemana karep wae. Tuluy kumaha, tu kumaha geus kapanggih kumaneh. Darman. Kieu mah guru. Sing horeng si malakama, si man horeng. Eta barudak teh kadon maranaen HP. Tah. Mus-mus ini manehna teh. Kaling
Kaling kemana aja teh? Kaling. Bang, bang, ling. Tempat, iya nih kan, tempat ngirim duit. Tempat nyanak artos. Ngirim artos kadinya. Halo, kumaha, kumaha. Dah, ku abdi deh ditanyakan, kasih Hasan, dah Hasan. Hai si Bakri kemana? Ngaleos geningan ka Albak. Cik abdi teh, ari cik si Hasan ngajawab. Si Bakri mah cenap Pak Guru ka hanap bade ngadepo. Ngadepo. Gitu tah, walarna teh ngadepo cenap Pak Guru. Ngadepo teh naon? Abdi kita apa ngadepo teh naon? Ari ngadepo teh naon? Cik abdi teh Hasan. Nya ngadepo cenah kanggo meser sekitar cenah gitu. Kanggo meseran sekitar. Nah si Bakri mah osok meseran sekitar. Aduh, abdi teh bingung mah guru. Ye. Yeah. Nah di urang aya nu dagang sekitar gitu tah. Oh, si teh ha. Ka di mana saha nu dagangna? Da asa eueuh nu dagang nu anyar di urang mah. Moal bi bijah, da bijah mah buah-buah bijah dagang sekitar. Aing hayang asaan atuh, aing kitu carana mah. Da apal bijah dagang sekitar si teh. Justru eta mah guru abdi bingung ieu teh. Dama ijah mah kata kata wisku abdi mah icalana teh lotek kupatahu eta bala-bala jeung mih rebus tan tu kata ari sigana balanya anyar sigana mah itu uplak ngobrolna antara si Usman jeung Mang Darman oge si Udung. Sing horeng, sing mana horeng, merenan barudak santri nate ngeus ngamimitian nyarelot ngadepo maruli sekitar. Ari pamikir si Usman mah marukan nate sekitar teh dahareun merenan. Oge Mang Darman, oge si Udung dah sirik merenan teh nyarahun, naon ari sekitar teh. Aduh. Lain kema orang paluruh, kusiang si paluruh, acan Darman. Ma guru ku abri oge, neta ta acan di paluruh ka maijah iya teh anu icalan. Da di urang ma di pasantren, te aya deui anu icalan, salain maijah mah ngawarung, muka kantin kitu tah. Teu aya anu dagang asong anu ngahaja icalan kitu teu aya, teu aya. Aman lah. Atawa si Darman buah-buah narkoba sia teh. Palaur obat-obatan anu dilarang teh geuningan sekitar teh ngaranna teh. Tah, abdi justru hariwangna teh eta, mah guru. Barudak hamur duit. Pake melian sekitar. Naon ai sekitar teh buah-buah obat-obatan anu dilarang ku agama, ku pamarentah, atawa pakaian kitu tah, atawa inuman. Abdi teh can terang pisan ye. Oh, kudu dikanyahukeun pingkeun mah teh. Kudu dipaluruh, bahaya. Leuhung basa lamun eta teh dahareun. Kitu teh dading aya mah rupa-rupa dahareun teh dingannya dungnya. Emang rupa-rupa dahareun teh aya mah dahareun di kota teh. Ngaranna teh ning rupa-rupa. Kitu leuhung aya dahareun mah, hakaneun mah. Eta bisi-bisi obat-obatan aing mah. Tah, eta anu dipikahari wangeun teh. Keun ku abdi enjing bade dipaluruh. Dipaluruh, wali bade ditaruskeun heula ka maijah. Icalan sekitar henteu kitu tah. Upami icalan anu kumaha sekitar teh.
Cameran iya dah harun tah. Abdi ge bade meser kitu tah. Hoyong nyobian kumaha raos amis asin atanapi kumaha gitu tah maguru. Ye. Kedah tamanya. Hi. Oh, kudu bener. Kitu uplak ngobrolna antara jelema tiluan ngobrolkeun masalah sekitar. Ngobrolkeun masalah anu dilakukeun ku murid-muridna dina waktu ayeuna. Poe nyerelek beuki beurang. Tungtungna si Udung, si Usman, jeung Mang Darman cing laleos ningalkeun eta saung maksudna erik arinit baralik ka Padepokan. Harita geus nyedek kalohor, hawar-hawar geus kalenge sora adan. Si Usman jeung Mang Darman oge si Udung geus hampir nalepi ka Padepokan. Tuluy manehna weh mararani rek ngalaksanakeun salat zuhur. Gancangna carita sakumaha anu geus dibadamikeun ku si Usman, si Udung oge Mang Darman yen kajadian anu di Padepokan kudu dibereskeun. Kajadian anu nyerap ka para santri-santrina kudu dibereskeun. Kalayan eta geus jadi kewajiban pikeun guru-guruna. Harita Mang Darman ngahaja ngaleos ka warung, ka kantin nyata ka Maijah. Anu kabeneran dah harita teh di Padepokan teh eueuh deui anu dagang mah diwal ti Maijah. Memang dagangna sagala aya. Lah malahan mah dimodalan oge ku si Udung harita teh Maijah teh. Ngan Maijah mah hitung-hitung kuli wungkul. Kuli bari jeung nya ngilu usaha we didinya. Jadi anger modalna mah ti si Udung keneh harita teh. Dagangna sagala aya memang bangsa dahareun wungkul. Ari kitu mah pakaian-pakaian mah teu dagang. Anu ukur dagang dahareun unggul oge muka sangu sagala rupa. Kumplit ari dahareun mah. Mang Darman nyamperkeun ka Maijah begek diuk dina bangku. Tuluy ngagoroan Maijah. Yeh, ma. Kadieu lah sakeudeung. Pareuk kuningan yeuh, ma. Yeh. Ceuk Mang Darman. Atuh Maijah teh nyamperkeun. Har. Geuningan Jang Darman. Bade tuang bade naon, Jang? Yeh, sanes abdi teh. Ari Maijah icalan anu namina sekitar teh kulan sekitar icalan sekitar teh cik abdi nyobian raos sigana. Cik Mang Darman bari melongka banget Maijah. Maijah kerung asa kakarangan denge anu disebut sekitar teh naon. Damai nama asa te balanya sekitar, asa te dagang sekitar. Ah, duka, mak mana te icalan sekitar, naon sekitar teh Jang? Yeh, anu rasio, jujur. Sok jujur nyarios, ka abdi upami icalan, upami hente. Yeh. Cek Mang Darman redang ada seka Maijah. Maijah ketekekeh kerung. Tengarti naon atuh anu dimaksudku Mang Darman. Tuh mamah tuh icalan sekitar ah. Luka upami dihanap pada itu di palih lebak di luar.
Cek Maijah. Nyarita jujur ka Mang Darman. Atuh Mang Darman oge bingung. Buah-buah bener di luar anu dagang teh. Malahan mah manehna inget yen barudak teh osok kahanap ka Aling, ka Bang. Sok dalarepo cenah naon deui depo teh. Mari Maija. Terang ke depo. Depo kumaha teh depo teh naon ye? Cek Mang Darman. Teu Maija teh beki kerung we. Ah, teu apa Mang Majang? Naon atuh teu ararapal mamah teu icalan nu kararitu. Aduh, si Ganai mah dihanap ya. Dihanap di luar kan abdi bade keluar heula pangintenya. Yeh, Maija, assalamualaikum. Cek Mang Darman beos weh. Ari Maija molohok melongkeun ka Mang Darman anu ngadigdig keluar. Eta bingung kacida ari Mang Darman naon maksudna teh atuh. Teu ngalalarti. Ah, teu ngalalarti aing mah. Ah, naon ari si Darman ujug-ujug nanya kararitu. Ah. Cek Maija bari ngaleos deui ka dapur tuluy mahina keprek-keprek deui. Harita Mang Darman ngadigdig manehna rek ngajugjug ka anu di luar hayang maluruh naon anu sebenarnya anu kajadian. Kayan maena penasaran saha anu dagang sekitar jeung naon ari sekitar teh dahareun atawa pakeun atawa naon manehna keukeuh arek nyuksruk-nyuksruk supaya benang lantaran geus ngaganggu kana pikiran barudak santrina, ngaganggu kana kagiatan barudak santrina, oge ngaganggu kana kauangan barudak santrina waktu harita. Kalayan pinuh ku panasaran Mang Darman tuluy ngadigdig manehna keukeuh. Hampir ka unggal warung, boh warung laleutik, boh warung anu rada gede. Tutuluy nanyakeun. Geus sabaraha warung, hasilna nihil. Mang Darman can meunang jawaban anu bener. Can meunang hasil anu sakumaha kumanehna di teangan. Heuleuh, para wargi. Atuh urang cekapkeun heula dugi ka dieu dina jilid anu kahiji dina judul Hayang Ngasaan. Mudah-mudahan urang saenggalna tiasa dipenakeun dina jilid anu kadua. Mbah Anom amit mungkur sanes waktos urang patepang deui. Insyaallah enjing pageto urang tiasa ditepangkeun di lajengkeun di dongeng Sundana. Mudah-mudahan para warga sadayananya ye sing janten panglipur kana kalbu pangubrah kana manah malah mandar janten hiburan. Sakitu kabeh hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Kasa kabehna.